kuluran pere pepe kuluran. Hayi. Kuluran. Aya mangkeluh kena aya manusia salapan urang. Ngadon ngajak ngebur melak tanur. Ngadon ngababakan. Awas ya. Sabab beda bangsa bisi mere pangaruh nu teu hade ka nagara Pringgandani atawa anu ngadon melak ganya. Diumumkeun ka masyarakat sabudeureunana nagara Pringgandani waspada permana tinggal bisi aya nu nyulunupkeun barang nu terlarang. Utamana nyaeta teroran-teroran ti jalma-jalma nu teu tanggung jawab derkeh neuneun bom kahiji kadua ne diumumkeun ka para nonoman nagara Pringgandani wayahna hindarkeun tina bahaya narkoba. Obat-obat terlarang. Sabab ari pemuda teh tulang tonggong negara. Anu keur meujeuhna belekesan teng tanagana. Sebab satu jikalau terlibat para pemuda nagara Pringgandani narkoba. Satu bakal hilangnya rasa keimanan dan ketakwaan kepada Tuhan Yang Maha Esa. Keduanya akan hilangnya rasa solidaritas. Ketiganya hilangnya rasa kebangsaan. Tuh katiluna nyaeta bakal leungit rasa sili asah, sili asuh, sili asih. Numatak nagara ngateumeunangkeun agama ngaharamkeun. Sebab nagara Pringgandani itu membutuhkan manusia, membutuhkan sumber manusia yang berkualitas, yang handal. Ciptakanlah masyarakat Pringgandani yang madani. Masyarakat kultural, religius, jeung wawasan lingkungan pinuh. Itu namanya manusia warga negara yang tanggung jawab kepada keselamatan negara dan bangsa. Dan jangan lupa, sisihkanlah sebagian rezeki untuk membantu saudara-saudara kita yang kena musibah nasional di Aceh dan Sumatera Utara. Masukkanlah kepada rekening yang ada di TPI ini. Salurkan. Sayangilah saudara-saudara kita, ikut bela sungkawa kita. Dalamun bisa mau ngedek nyokot teh hiji budak anu geus dulurna lapur barayana teu aya indungna eueuh bapana korban. Pek atuh geura syarolat hajat ka jauh euy ai di imah teh. Istiaro urang teh urang doakeun dulur urang anu kena musibah anu parantos mulih ka alam asalna, mudah-mudahan ditetepkeun atanapi ditetepkeun aya dina tempat anu nikmat munggu halo di alam barjahna. Kula warga anu dikantunkeunana cing tabah dina mayunan ieu musibah. Urangna sadayana warga nagara cing introspeksi. Cing emut yen ieu ruksakna dunya teh ku ulah-ulahna manusia. Polah-polah manusia.
tanah liur. Nah, diumumkanlah kepada pemuda. Ada apa? Sama minum narkoba atau minuman-minuman keras juga dengan gigi nihan. Alah, liur euy. Aing teh pada ngudag-ngudag wae ku urang Subang. Nah, wakil udah. Da ieu beungeut jiga bangkong. Tongong aing dek dikerok. Aduh. Marukana meureun da tongong aing aya nomer. Padahal pugun da tongong aing mah aya cungcungan. Salaku warga negara kulareng bagian dia, najan suku bangsa beda-beda, tapi tetap Indonesia. Beda ta cukang alok teh urang Indonesia. Betul, urang Indonesia bukan urang timur. Aksara Indonesia teh naon kulan? Sarua jeung aksara ini Sunda. Tapi u na teh ku o jeung e. O u na teh. Grepek. Aduh. Indonesia teh terdiri dari 9 aksara. Aksara. Huruf. Oh, 9 huruf. 9 huruf. 1 i. 1 tah. 2. 2 n. 3. 3 d. 4. 4 o. 5. 5 n. 6. 6 e. 7 S. 8. 8 I. Yang paling tungtung 9. Yang akhir 9 A. Betul. 9 huruf. Ya. Yang ada blok di dalam. Yang paling tungtung 9. Wali juga yang ada hanya di Indonesia. Di Indonesia. 9. 9. Apa 9 wali? Wali Songo. Wali Songo ke-10. Tuh. Benar. Wali Salapan. Jadi dunia ini dibagi dua. Apa artinya dibagi dua? Barat dan timur. Kalau di barat apa? Di barat punya falsafah, punya wayang, disebutnya boneka. Apa artinya boneka dong? Disingkat boneka itu jadi BNK. Cenah mah alah bapa alah anak rohul kudus. Kalau di timur, kalau di timur punya boneka disebutnya wayang. Wayang. Apa artinya? Wa itu angka 9. 9. Kalau dibawa dengan huruf hanacaraka. Yang hanacaraka data syawa itu 9 wa. Wa betul. 9. Ya. Betul. Makanya wayang itu wujudnya 9. Ya 9 mana saja 9 teh. Tangan wayang sebelah 3 potong. 3. Yang sebelah 3 potong jadi 6. 6. 7 kepala. 7 kepala. 8 badan. Iya. 9 di bawah yang sempurin. Menggilir-gilir kepala. Sempurin. 10 hidup. Hidup. Dihidupkan dengan dalangnya. Iya, jadi. Tuh kan? Betul. Ada. Jadi mengandung filosofi yang tinggi disebut we seni adiluhung. Adiluhung. He? Seni yang paling. Tapi kitu oge anu resep, ya. Anu teu resep mah keu nae da eta mah soal selera, heeh. Iya. Aduh, aya jelema cenah salapan urang. Salapan boa-boa mo. Wali. Ye ninggang di salapan ye. Nya moah kitu wali mah kitu. Cenah mah anu ngadon ngecek ngebur melak tanur ngababakan di eta tempat. Aing dek mariksa naha eta jelema di mana? Oh, sae kedah bulan. Eta jelema teh bisa nyebarkeun penyakit akut. Akut-akut kasuhunan. Nu boga teh nyaho-nyaho. Bisi ngalindih ka urang.
bisi jati kasilih ku junti. Ayeuna teh geus kajadian kitu di urang teh. Aye budaya urang diharamkeun disingkir-singkirkeun ku runyung budaya deungeun. Anu dilalajoanna teh teu abdol lamun teu bari mabok. Naudzubillah summa naudzubillah bangsa urang. Heeh kitu. Loba teteh kajadian kitu teh aye kurungna manuk titiran, aye manukna di jerona bueuk. Tuh. Ya. Aye kanang, kanang maung ari eusina ti kuda. Ha eta nu salah pisan mah. Hayu ke ade. Mangga, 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 kulan. Seni Sunda teh ai dilenyepan mah di urang oge geuning loba keneh nu ngareuna. Oh atuh kan tenangan kaluli-luli ai nu ngareuna temu loba keneh kadaharan-kadaharan anu ngandung giji jeung obat. Obat nya malah bisa dipake ramuan di urang teh. Bisa dipake ramuan. Dangdaunan bubutian teh ka daerah Batur ti Batur jadi obat balik deui ka urang bari mahal. Contohna cangkudu. Ari eta cangkudu teh cenah di mana geus buruk di mana geus asyak teh eta teh obat darah ti tinggi. Pikeun nurunkeun tensi darah. Tensi darah bener. Ha? Itu buah cangkudu. Koneng gede, koneng tamang. Koneng gede. Bawang bodas teh eta teh antibiotik teteh. Biotik. Oh, antibiotik. Oh. Kumis-kumis uce di urang mah daya guna. Tuh, kumis uce. Ai ucing, heeh. Nya. Kadu picung kupa nangka malaka cerme jeung gerdog. Anu baheula mah jadi bahan rebutan barudak sok dibaledogan buahna sawo walana. Ayeuna mah gunung parantos gunul pasir parantos bulistir. Kapan kita membayar kepada anak cucu yang akan datang? Bagaimana nasibnya anak cucu yang akan datang kalau ini hutan dirusak pohon-pohonnya? Kerugian negara hampir 80 miliar lebih satu hari itu dari pohon-pohonan. Padahal kalau lestari lagi, wah, kadang-kadang bayar utang keluar negara dari kayu tuh. Bisa kan? Kita ini orang kaya kata Ebit gitu sia teh teu baheula teh tokat kayu jadi tanaman teh. Oh, eta mah kus plus. Hayu kus plus teh eta. Bukan lautan. Anu kieu teh geuning nyanyi teh bukan lautan kanya kolam susu. Kata-katanya kolam dan jala. Ayeuna mah geus teu bersahabat deui jeung urang ceuk Ebit teh mah cobalah tanyakan kepada rumput-rumput yang bergoyang. Sudah tidak mau bersahabat lagi dengan kita. Nuhun Kang Ebit. Ya. Mangga atuh au au au. Alhamdulillah Gusti Nu Maha Agung.
Sampai lagi kepada malam minggu sekarang di TPI. Kita ketemu lagi. Jumpa lagi, Kang. Dengan... Alah. Jumpa lagi dengan penggemar. Iya, ketemu lagi dengan penggemar-penggemar kita. Ya. Yang di tahun 2005 ini. Kita seperti diberi buku lembar yang kosong. Masih kosong? Iya, mari kita tulisan dengan amal-amal yang baik di tahun 2005 ini. Yang jelek nah tahun 2004 bikinlah atau jadikanlah bahan introspeksi kita ke depan. Ya, betul. Dan kadang-kadang saudara kita yang ada di Batam semua selamat. Yang ada di Kepulauan Rio. Oh, betul. Masih selamat, Kang. Yang ada di Rio semua. Iya, betul. Sehat-sehat semua. Terima kasih yang ada di Jawa Tengah, Jawa Timur. Orang-orang Sunda. Betul. Iya. Saya dari Cepot Giri Harja Tilu mewakili orang Sunda yang ada di mana-mana. Betul. Mudah-mudahan bisa kehibur malam ini. Iya. Betul sekali, Kang. Dan mudah-mudahan saudara-saudara kita yang kena musibah di Sumatera Utara, di Aceh dan Sumatera Utara, mudah-mudahan arwahnya ditempatkan di sisi Tuhan di sana. Amin. Diterima. Ya, cing. 80 ribu lebihnya yang korban gelombang tsunami teh ya. Tapi eta anu 80 ribu lebih masih kene hargaan Asep Sunandar saurang ceuk kula warga Asep. Tah kitu nu matak urang teh di samping ti eta teh aya hikmahna. Betul. Hikmahna naon? Pan anu sejena kaketuk hatina bisa nyumbangkeun sabagian rezekina. Leres. Kangge nyumbangkeun dulur-dulur urang. Maradi teh ngadak-ngadak bageur. Tuh, kitu. Alah. Benar. Itu direk teu koropos kumaha dunya minyak gas dikenyotan nya heueuh molongo di jero gebros sedengkeun katindihan ku cai atuh puguh we kagunyang ganjing meureun nya teu rek kitu kumaha da janji Allah ieu dunya bakal kiamat eta Kang memitina kiamat leutik tapi ceuk anu mararaot mah dina waktu harita pasti kiamatnya an sarerea sadunya leres. Ya. Tak itu euy. Numatak cing ati-ati cing wawuh jeung alam teh. Nya, cing nyobat jeung alam. Cing nyobat jeung alam teh. Puji kodim ala kodim, puji kodim ala hadis teh kitu. Puji nu ti heula ka nu ti heula, nu ti heula ka nu paneuri ka nu ti heula. Saling puji. Alhamdulillah teh di dinya teh. Sadayana atuh puji. Sabab eta teh kagungan ta eta nu ngurus sadaya alam teh ku saling puji, saling hormat. Da sakedeung deui ge ruksak ku saling caci, saling maki. Saling hina tereh ruksak. Ha? Kitu tah. Halah, ya. Parebut kakawasaan di negara Astina teh. Ayeuna teh Kang anaknya Dasarata yang disebut Kurawa anak yang paling gede Duryodana pengen jadi raja sedangkan dari pihak apa sudah diumumkan kepada hamba rakyat negara Astina yang akan jadi raja itu Raden Yudhistira anaknya Pandu Dewanata Suwargi yang punya hak itu tapi dengan cara picik licik manipulasi. Pandawa dibakar di Balai Sigala-gala. Jadi wah, semua orang udah tahu di sana mah Pandawa itu udah mati. Udah mati betul Kang, betul. Kebakar. Kebakar. Terbakar. Samarukna meureun iya.
Padahal masih kan. Padahal Panawa masih hidup. Masih jumeneng betul. Padahal Panawa masih jumeneng. Resepnya yang ngomong gitu tak lah. Resep. Tinggu mah ada anu penting tapi kasih syiri banyak. Nanti juga siapa tahu. Mangkaning dewek teh ninggalkeun domba bawa unu maraban nya itu. Ah, tu mamun urang mah teuingkeun ka tetangga. Bejana menang juara. Menang juara euy si Seta duh. Mangkaning ayeuna rek dibere deui ku Pak Haji Sampurna. Kang Nun Sanusi dek mere, si Cakra terik dibikin ke dewek. Jeung Kang Dali Turjana balalager teh nu di gede bage teh ka dewek. Hayu Pak Haji Sidik mah puguh da panggetena teh mah ka dewek jeung Kang Jajang Sarijadi. Komo Pak Haji Didin geura ti Kuningan? Heuh. Moal kaitu beuleum gurame teh aing. Nga Ageung tati Bogor ai rek ngawayang ka Jakarta teh nyimpang heula sia umat. Lamun teu nyimpang awet meureun kejo aing gitu. Elah. Untung ada landak putih yang membikin lubang ke bawah tanah, saya ikut dengan Pandawa dengan ibunya keluar-keluar di sini di hutan ini. Ikut, saya juga ikut ngeliang. Ikut nerobos. Alah. Ya. Ngababakan di dieu leuweung leuting leuweung nanahaon ieu euy. Kan ka dewek. Salapan urang. Nyangan ka dewek. Panawa meureun limaan tanya. Ibuna jadi genep. Genep. Kata mah ku dewek tiluan, bapa dewek jeung si Dawala. Keluarga Akang tilu jadi. Untung si Gareng mah teu milu. Teu, amun jeung si Gareng geus sapuluh. Nya. Kade ulah carekeun Akangna. Heuh. 11 jeung Ce Isa. Kade kitu ka si Onyong ah. Omat, lamun dek ngalasuluh pangpungna we wungkul. Ulah ngaganggu, ulah ngaruh. Ulah ngaganggu tatangkalan anu geus aya. Buahna mah pek wae. Heuh, buahna we urang mangpaatkeun malahan sikina anu geus kolot, tuluy pindah-pindahkeun deui petetan-petetan teh da loba geuning nya euy. Sebab pangeran ngajadikeun alam teh udah diseimbangkan. Heh. Udah diseimbangkan. Banyak ular kobra. Banyak ular kobra. Kan tikus jarang. Tikus ilang. Jarang. Burung hantu kan makanya burung itu tikus. Heh. Lumayan kan? Lamun ngalabelut urang di lemur tong disetrum, tong diportas. Urekan we. Lamun belut keur nogan ulah dialakeun eh cenah megar heula cenah jadi anak. Sinareulai. Ai teh dialak ku dewek da ku batur geuning diala. Heeh kitu da belut nogan teh teh lolong. Lolong. Nya. Lolong. Nu matak lamun nyapluk teh geuningan jiga nu licik padahal eta teh alam nyarek teh teh. Heun padahal ulah diganggu. Mun urang ngeunang ngarti mah nyata atuh anging Nabi Sulaiman anu apalin kana bahasa sato teh. Oh, Nabi Sulaiman mah kan. Oh, urang oge kudu atuh. Kudu. Kitu tah. Kitu cai jang. Loh. Pamuing kana gawir, Pak. Heeh, nyata. Itu cak buuk wah. Moal ngagedean gitu, Pak, urang ka bawa banjir. Kapan aya ka itu langsung na leuleuh ngalir tuh. Lain ti laut teh ieu mah. Jadi deuleuh kasuburan kamakmuran deuleuh ieu cu. Jadi we pabrik cai ieu bisa diinum nya Pak. Heeh. Cing kira-kira na cik bapa ieu ngaranana naon ieu? Si walungan teh Pak nepi ka ngalir itu ngogolok ka lebak tuh. Urang ngaranana nek kali rambut jang. Nah, itu cina sirah saina deuleuh. Saperti buukna arima geuleuh umpal-umpalan.
Tersangka euy. Jadi kahuripan ongkoh biji sumber cai dieu. Pada hakikatna mah arima itu bisa menyuburkan negara. Jadi ada manfaatnya nya Pak. Heuh, kadejak. Tapi dalamun eueuh tatangkalan mah deuleuy teh moal biji sirah cai model kitu jang. Heeh. Oh jadi ku seueurna tatangkalan nya Pak. Ceuk dewek oge. Bakal jadi negara subur makmur. Menang jodoh ongkoh juragan Bima pasti dirapalan dan nanti meren muah pijikan nyatanya Pak. Heeh, jadi iya romantika kahirupan teh mangrupakeun tanda-tanda keagungan kitu ge keur jalma-jalma nu malalikir komo lamun disyukurkeun cing inget kana janji pangeran lamun urang nyukurkeun kana eta nikmat-nikmat pangeran yakin bakal ditambah deui rezekina. Tapi sabalikna teu nyukurkeun ajab anu bakal tumiba deuleuh ka diri urang jang. Oh. Wa idza adana rubbukum la in syakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Tagening siling apa? Ih. Apa nabi teh guguru ka Ustaz Tete? Tete mana? Tete nong. Syukur jang. Tak tuku kituna ucu hapunten we ieu juragan Bima kengeng jodoh tangtosna dirapalan panginten ke dipusir dayeuh pringgandani kukituna ua hapunten kasadayana kaum dangu ti ua saromongan giri harjati lu ngahibur ala kadarna tebih tina marga sae ieu mah etang-etang ngalanglang 2005 we mudah-mudahan dina 2005 ieu teh urang kahiji ngadatangkeun kasuburan. Kadua atuh urang teh menang jodoh. Jodoh hartina teh nagara pinangih jeung jodoh anu disebut subur makmur gemah ripah lojinawi aman santosa kerta jeung lahar jaya. Amin. Tungtungna jelema teh boga rasa pangbenerna ieu aing pangbenerna mah ieu golongan aing nu panghadena. Nepi ka dina dirina teh geus asa pangkasawargana hirupna teh. Anu mamalahna kaituna cegekan we geureuhan ka batur. Tah lamun urang geus ngarasa hirup cegekan ngageungeureuhkeun we ka batur, buka deui hadis. Ceuk hadis aya genep perkara nu bakal ngahalangan kana perkara amal. Hiji nya eta nganukur geureuhan. Kadua goreng hate. Katiluna ubudunya kaopat saeuti kaerana kalima tulul amal panjang lamunan kagenep wadolimu layan tahi dolim nu teu eureun-eureun tapi manehna ngadoliman batur teh make ayat teh make dalil eta eta nu leurik sakma sedengkeun setiap maca ayat setiap maca katerangan teh kudu leuwih saleh hate teh kudu leuwih jemar kitu pan. Heeh, ayeuna mah kalah beuki menculak, kalah beuki naek nafsuna teh. Beuki neutreug boga rasa pangbenerna teh. Padahal lamun balik ka semula mah pantina eueuh ka nyaho manusia malin dina bodo. Bodo ge henteu pan. Eta urukan teh. Aya akal jeung pikiran teh manehna teh kalah beuki ngalunya ka itu teh. Heueuh tah cekolot baheula eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam dharma ukur wawayangan bae raga taya pangawasa ana sok kasasarnya lampah nafsu nu mata kaduhung badan nu katempuhan kade ulah lalawara heueuh nyaeta euy susah tuturkeunana itu saha anu kudu dituturkeun ku aing eta kiai-kiai teh ustad-ustad teh pewaris nabi teh eta tuturkeuneun teh. Ah tapi aya geuningan manehna teh kiai ka batur kudu dek zakat fitrah manehna ngadaguan pamere batur. Saeta lieurna teh aing mah. Eta lolobana teh mah. Zakat teh kalah meuli jaket. Di pihapean keur zakat teh kadon pake meuli jaket gini. Bener. Bener.
Kaeta kuring nyaritakeun teh Ustaz Kiai Ajengan lain jelema. Bareng kudu kasih ari jelema. Oh lain ka jelema, lain ka Ustaz. Ka Kiai, ka Ajengan. Mungkin teu ayeuna Ajengan bohong. Mungkin teu Kiai bohong. Nya teu mungkin tah nu bohong mah jelemana. Aing ngaran-ngaran jelema teh tungkul tempat kaluluputan, tangah tempat kalalepatan, samenit ganti sajam robah, janggi sore rajin tar kapake isuk, tah eta jelemana. Murukan nu matak ceuk hadis ungdur makola wala tangdur mankola. Jadi dengekeun perkara nu dicaritakeunana ulah ditenyau jelemana. Sababna naon? Bisi kapiheulaan ku ngewa jeung kursep. Lamun kapiheulaan ku ngewa, sanajan batur ngomong bener dina hukum, da ngewa ka jelemana da moal digugur geura. Eta akibatna. Sabalikna kapiheulaan kursep. Sanajan manehna salah dina hukum nyaritana dituturkeun da resep. Resep ka jelemana. Tah nu matak ulah adean ku kuda beureum. Harta batur di abu-abu manehna ngontra. Tah kitu nu matak cing apik nu matak kudu takwa teh. Ai takwa teh aiwa teh hartina wau teh waroi hartina takwa. Apik. Jadi apik, apik. Leres Pak. Tah, kitu jak. Ulah nanyakeun ka mana pangbalikan. Pangeran geus mere beja lamun maneh cicing dina jalur kami, dina pengabdian 5000 malaikat bakal diturunkeun. Si lain tengke teh lain balik sorangan tapi di papang. Da si lain mah panteu nyaho. Oh di papang jang. Jelema iman takwa maka pangeran cenah ceuk kiai mah di papang ku widadari. Padahal eta teh di papang ku rupa-rupa kanikmatan. Dihareup di tukang digigir di luhur. Lamun teu iman, lamun teu iman teu takwa lain dipapang tapi sia teh dipepeg. Bisa jadi. Bisa dipepeg ku lisung. Eta pa japo ah. Tah kitu. Kana kumaha itu ngan sia mah amal saleh we jalankeun. Atuh da eta pa dilempeng-lempeng teh hutangan mengkol deui, mengkol deui. Mane hese dilempengna. Hese. Tah, lumayan deuleu. Nu matak supirna sing bener teh heuh hatena. Teu pira-piraanan ngabersihkeun hate, hayang bagja mah. Qad aflaha man tajaka. Heeh. Jadi ha di dinya domirna kana hate. Jadi bagja pisan keur jelema. Anu geus ngabersihkeun hatena. Oke, we meureun tuluykeun deui, Pak. Geus geus tempe. Da lebar. Nah, oh da lebar atuh. Paneng moah. Da ieu teh ilmu. Tong nyaritakeun ilmu lanen anu moah. Bener ana gameng ah. Kalebar. Lebar. Kitu ya. Ngan sakieu we ti dewek mah. Mi hape sisir jeung minyak. Kade ka anjeuman Japarko. Minyak rambut ka baheula. Cing balik sia ngomong teh. Engke aing ka bawa lieur ku sia. Mi hape pikir jeung niat kadekan kaangsonan deungeun eta hirupna kudu lain deungeun anu kaluar tina wujud si laing tapi eta dina wujud si laing teh aya nu bedegong aya nu basangkal
tingali sejarah nu mata kudu apal empiris teh kitu tah. Aya nu sok luar kreok dina pengalaman, pengalaman naon? Sejarah pengalaman. Adam, aya Adam naon? Kelanan Adam teh seueur aya Adam Malik. Aya Adam Husain. Aya Adam Main. Adam Jordan aya. Ala. Nabi Adam nya nuju ngajepepeng keneh ngajepepeng heeh tuluy di rohan ku saha ku pangeran ku Allah dawuh Allah teh kami dengekeun abeh jelas kami rek niupkeun sabagian roh kami ka Adam. Tiup ta? Jadi we hirup aya rohan. Can bisa nenyo acan. Acan ngadenge acan. Sao? Cing cing cing. Cerdas. Adam keur ngajepepeng kami dawuh Allah rek niupkeun sabagian roh kami ka Adam ditiup weh jadi rohan jadi naon hirup hirup dina hirup nate karek gular-giler panona teh ngancan aya awas tegini. Can aya denge kakarak usik karek kabentuk panon tadi dinya Allah ngadawuh ka para malaikat he para malaikat geura sujud maneh ka Adam sarujud ta sarujud di antarana naon nu karasa ku sia. Oh, da eta ngadengekeun teori wungkul barangna maca nyaho. Tah eta. Nu matak loba nu pasea teh. Teu pangih barangna. Nya. Para malaikat teh sujud lain nganu ngarti kitu. Lain sujud ku desa. Cing sakali deui. Duh. Sia ada nu ditah teh. Cicilakeun waduh. Cing. Sujud di dinya teh ngawula. Ka Adam diantarana awas nu awas denge nu ngadenge terus papai kaitu aya sabara juta sea dina wujud sia aya sabara ribu malaikat anu musik ngalikeun teu burukan anu ngaluarkeun angin anu ngenyot angin tapi aya nu teu sujud rasakeun ku sia. Naon? Rasakeun aya nu teu sujud. Naon? Salilana teh hayang ngagubrageun ka urang. Naon? Nafsu. Tah. Eta. Bisi teu pangih barangna ku sia. Ya Allah. Amana teh kecelakaan wungkul. Di urang keneh. Ya Allah, ya Robi bener. Apapun nu ku nu dicaritakeun ku Qur'an teh sia. Lain nuduh ka batur urang. Nu matak ulah nuduh ka nu jauh, ulah nyawang ka nu anggang, nu caket geura raketan nu deukeut geura deuheusan teh. Luar biasa. Nya pa gawe-gawe saha eta dina wujud sia malaikat ngiring pa ha nya tah di mana mao teh baralik deui we kana globalna aye roh kanjeuna kitu tinggal aye eta nu sok tinggaleun deui naon geuning aya paribasa cenah geuningan nyawana nyurup ka si anu
Tah eta can ngarti eta teh pan roh mah balik deui ka anjeunna, tuluy anu sawareh deui balalik deui ka malaikat deui, gagebleg deui. Kana gebleganana. Aye nu sok marakayangan naon? Tah. Kulu mauludin yuladu ala fitrah. Sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya kaayaan bersih. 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 Bersih orok teh euy kitu eta. Culang cileung. Culang bari teu apa naon? Ngagedean, ngagedean tina kahakanan, kahakananana. Kurunyu we ka ngewa, ka geuleuh, ka sieun, ka resep, ka hayang, ka emuk. Di mana eta? Di mana ti dunya? Kapanasaran, ka wani, ka sieun. Heeh, ti dunya. Tah eta nu tinggaleun mah. Duka keunaan ku lapar, ku haus ti dunya. La ilaha illallah. Amuih. Anyum gawas tawas ka mantan pacar mu. Kepenasaran Pak, Pak namana hareupna. Iya ya, Pak. Engkeun cenah baralik deui da apaleun maranehna mah ka tempatna. Alah. Ngan sia kade bisi kabusur ku eta kapanasaran bisi kabaut naon ka ituna naon lahaola teu boga naon-naon mangga nyangakeun jadi risa sampir ai hirup nu saha nu anjeunna ai maot nu anjeunna kabeh nu dina wujud urang nu anjeunna naha ku sia dikoretkeun naon akueun naon akueun sia risa sampiran waduh Ana aya di kaler nu kitu ana. Mah aya Yahudi. Eueun. Yahudi unggul. Nepi ka kitu wae. Kosong sia mah wayang rokrak. Dikanakotakeun. Bisa sia ngomong? Henteu. Agoler we sia teh di. Alah. Kumadalang we jang. Eta kulan ka baru aku ngerti. Ada karatanya. Mata tanya ke lain hari-hari ka kolote. Lain eta jelema apanya eta laluasa nya ngalampahkeun salah. Entong dicare bisi proses. Kana da aya nu nyarek mah saha polisi. Tah urang mah ulah nyieun tindakan main hakim sendiri. Aya husnul khatimah. Ulah jadi jaksa sia teh. Naha da geus aya? Ieu mah pagawean teh nganukur mariksa we ka batur teh. Di mana usahanya nya si eta boang ngaji. Leuhung lamun ngaji kana bener mah eta fitnahna teh. Pantes we ngaji bagong kitu. Jadi fitnah ka itu nanti ngobrol suudon batur ayam milik teh silain tatang acan ayam milik pek sujud nganuhunkeun kanu agung tatangga abdi geus kabeli mobil nuhun ya Allah keun abdi nurek numpakna abdi nurek bersihanana tatangga kabeuli sawah nuhun ya Allah keun abdi nurek dibuatna nurek milu maculna moal panas geura sok istri herang panon lamun kitu mah istri herang panon di batur tina usaha itu usaha ieu ngan diomongkeun we diomongkeun boa ngaji monyet boa ngipri kitu we jiwa teh dipake mikiran batur we sia koplok dari ipu teteh nah sia teh nya ye euy nya kolot mah cing nepi teteh kana rasa oh kaing geus nyaho nepi kana rasa bakal yakin teteh ugu aing teh ngagebray aing teh poekeun
keun desa popoe. Hay eta Pak anu urang sapertina goreng heula baheulana urut garong urut kitu urut naon. Allah Maha Hampura. Asa si lain ti detik ieu ti menit ieu tobat. Cing bener tobatna. Ulah rek sakali-kali deui ngalampahkeun anu ku si lain nu matak diripuheun. Ah geuning usaha ge ripuh. Goblok. Jauh cina gitu karena usaha atuh lompat sate karena dunya kieu atuh ye kieu ye abe si lain jadi ubar jalan ka sawarga mah rumit eta we pikiran rumpil kudu ngaliwatan hese capek susah payah pait getir lara balangsak. Cinekna naon rupaha perjuangan mau bisa ngawujud tanpa pengorbanan. Loba rurungkan, loba cucuk. Oh iya. Mun jalan ka neraka nya babari. Harurung harerang pikapi taun dulu jang. Pikapi taun. Teu nyaho jo jurali teh urang teh. Sagorente teh. Mode abdi geus budak wora bae heula bogoh ka kolot. Eta teh nafsu teh teh. Nafsu. Ari geus mah geuning ah. Are-are nongongan. Pati oge nongong we. Sok martabak. Ya. Kitu. Jawab ku akang atuh da keur noron kitu. Oh da mana. Tak itu deuleujang. Oh jadi henteu kudu sabegemleungna bener urang teh usahakeun kitu. Ngan ekosistem pake ta urang teh asa beurat teh kana bener jang. Pek pecakan cicing we sia di masjid hayang boga rejeki teh pek ulah kaluar-kaluar ti masjid. Beurang peuting. Ku rasul ge disarek deuleu. Dekumaha anak pamajikan si lain di naon? Di waragadanana ai teh ikhtiar mah. Panghadena hadena ibadah teh deuleum maraban anak pamajikan ku rejeki anu halal. Eta we heulaanan patokan urang mah. Tah eta teh patokan teh nu kitu. Kitu we patokan urang mah. Moal sia. Kopi usiling teh. Cicing leuneun. Aya ieu ge kopi mah loba usaha teteh nu usaha teteh ieu karunya sarua we jeung urang ulah carekan kan heeh jeung euy nanyakeun agama epek kitu deui eta da adat teh da tukang kopi teh teteh boga anak pamajikanana bae dituna mah jang nafkahan da kudu dahar meureun jeung tibatan maling meuning na dagang kopi. Tah kitu jang geus heulanan sepi ka ijanya. Ke di mana aya waktu sambung deui. Di mana aya waktu urang ngobrol deui geura lamun hayang ngobrol nepi ka tamat mah jeung dewek datang ti peuting. Ti peuting. Urang ngobrol. Urang sepi jempling. Urang panggihkeun sia jeung tanda-tanda kagungan pangeran anu aya dina wujud si laing. Eta. Hah? Siapa? Itu sate dewek ka acara. Oh nyeta keun ai pangkat urang mah pangkat rakyat inya panya. Heeh. Eta nu galeulede geura mun karunya teh ku awam-awamna naha dikamanakeun agamana? Agamana? Ongkoh di nagara teh agama teh aya menterina. Aye kitu? Heuh, oh, tapi nah buat loba nu korupsi. Mending geus eueuh khawatir. Aye paniatanana mah da nyaah ka nagara jeung ka masyarakat teh pa, dek ngamuara dina hiji tujuannya eta keur kapentingan nagara jeung bangsa. Komitmen awal teh kitu pan komitmen awal. Dengan akhirna kaitu tah. Oh, teteh sungguh khotimah teh nu kitu. Goreng katungtungnakeun. Lain orientasi na deuk mah kana kakawasaan kana kadudukan lamun panginitanana
bener-bener mah rek jadi medium. Ya mah da lain dek usaha. Keur kabeungharan pribadina tungtungna ngahalalkeun kana sagala rupa cara. Jadi we jelema borangan mah nya aya pamimpin borangan. Nah, borangan sieun ku jurig lain. Naon? Sieun teu beunghar. Sieun teu lega sawah, sieun teu lega mobil, sieun teu gedong alus. Duit rakyat, duit negara dihakan teh si sapi teh. Hay pagi kabur geuning akang. Nah, akang geuleuh, lain geuleuh aing mah. Karunya ka rakyat, tingali rakyat teh fakir miskin teh loba keneh leuh. Bari jeung fakir miskin mah ukur dahar. Lamun aka dijadikeun pejabat teh kumaha? Tah teuing. Wawa leuwih. Yeuh teuing bakal leuwih akang mah ulah wakah kitu. Kana antep da aya balitunganna da beda jelema mah jeung sato. Seperti anjing buduk di jarian paehna teh nganukur samet bilatungan tapi jelema mah sajabat ti bilatungan teh bakal panggih jeung balitungan anu kudu dipertanggungjawabkeun ku dirina sewang-sewang. Bener. Oh begitu ya. Heeh. Itu doi. Eta obati. Terima kasih atuh Dawala atas perhatiannya. Terima kasih tay. Kembali. Tak itu jang. Tak aja nama orang balik we karena pokok orang. Balik dewe ka salaku warga negara anu ngabogaan rasa tanggung jawab. Pikeun ngaronjatkeun dina sagala rupa widang kagiatan anu aya patula patalina keur kapentingan nagara jeung bangsa eta pokona mah yeuna mah urang mah ngan mi hape eta hate lamun si laing dina waktu ayeuna geus boga rasa geus bisa tah eta nu dipikamelang ku dewek teh ieu bisi ka doktrin. Bisi aya nu nyuci otak. Kade. Dar we sia teh ngabom atawa bunuh bom bunuh diri. Bunuh diri ka eta kade. Tong boronya ah ka diri batur diri sorangan geus diri pikajaan. Dosa gede. Eta teh gede dosana teh deuleuh. Diri sorangan. Apa jihad? Alah. Jang jihad mengelehkeun hawa nafsu tanu kawengku ku dadana si laing. Nah, sia teh meuli kamalinaan. Kaleuwihi teteh, pangeran oge teu resepeun ka jelema sok kaleuwihi. Nah, sia teh. Atuh da beda jeung urang agamaan mah tak perlu dibom. Itu si goblok. Amuy boa-boa. Nah, pikiran teh ai batur mah bomna teh jadi bom etan nu ngebeledug. Heuh ieu bom hukum. Mending bau awak. Jadi hate teh kudu dibom tapi hukum. Lain ngebom batur. Mending bau awak jeung bau akhlak mah. Heeh. Ah bau awakmu. Iya. Sanes manawi teh tos angkat kitu. Nah geuning teu acan kene ieu teh. Kunaon eta karinget dugi ka laak leet kitu nun? Wa, kula? Geuning beurat papajangan teh wa. Bujeng hingga kaangkat teu kaugeut-ugeutkeun acan wa, tulung wa. Ngage kakuatan pansa beraja teu mempan. Sapta pangrungu teu mampu. Pajigiring tapak nengala. Teu aya maunatna. Jiwa. Tulungan wa. Komo uwa atuh da tanaga uwa mah. Tanaga kolot, geus kolot. Jeung naon ieu panyakitna wae?
Panyakitna? Iya, sombong. Dah, ujug. Aya ujug teh. Sombong naon di aki-aki teh? Uning ngagan teh bade angkat ka tempat suci ka sawarga? Iya. Tah ujug tos di dunya kene atuh nya nya. Ujug naon? Apa sih dik eta teh kacandakna ge ku jelema 1000? Agar kamu punya lira, nah eta teh nafsu gitu. Sanajan sagede si kisah sawit, bakal aya balitungan anak kalepatan magan. Mangga milarian dukun. Eta ujug, ya upami perang tema, upami angkat ke medan perang, ulah dibaranganku dendam, ulah lumaku dibaranganku ujug, ini dibaranganku dengki, hartina eta teh gugur memeh tempur, perlayak memeh perang, pati memeh jurit. Upami diniatan ujug deh. Tak apik jadi dia agan. Agan teh pejabat, agan teh lurah tamtama atau naha bet ngaliwat atau mopoho ngahilapkan karena sejarah. Karena budaya. Sejarah kumaha. Negara urang teh sanestina militer kasohor teh. Negara urang teh lain tina teknologi. Sane. Tapi tina budaya. Tah budaya. Mata kulah codok-dok tinggal iga. Ari budaya teh nu aya patula patalina jeung peradaban. Martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana. Mun budaya geus awut-awutan ruksak bangsa. Di urang teh aya budaya nete taraje ninca kamalan nungtik lari mapai bukti nyukcuruk walungan mapai wahangan mipit amit ngala menta kaituna malapah gedang tungtungna teu melengkung bekas nyalahan kitu eta cacaban urang teh padoman urang teh eta. Upami agan nyerak deleng eta budaya sagala rupi oge bakal mulus bakal bangblas Allah nya nyawa gan makhluk teh aya makhluk anu bungkleukan aya gaib. Tah eta teh gaib. Da teh aya sora eueuh rupa. Tukang itik atuh dititah ja puguh. Cia teh jangakeun ka uwai nu wae. Jaga keur ka wa. Tung deui ka kolot deui, ka kolot deui. Wa. Punten agan. Iya. Yeah. Paralu narutus gunung palias narajang alas ingis numrag pasir nulung kawing. Ka para gaib, para nu gaib, para rijalul gaib, para gaibul gaib. Hapunten anjeun tugas anjeunna, kuring oge tugas anjeunna. Kuring seja silaturahim jeung anjeun para gaib. Sim kuring nampi pansen
da ieu teh keur kapentingan balarea. Ih, leres buat teh. Ati putih cahaya herang nu herang sabda ning Allah. Ieu. Kurung mansur ingdatullah nun Gusti nedapa padang ati nu ngadegna tungtung ati kurung tanding damar kurung moncorong tanding sarengenge ka dia bulan 14 caang padang narawangan. Gedong ruket tali rasa pangandeg pangancing rasa barabai kemangkas tori. Sangkarna dewa parusa. Sangkala enta kala enti sangkala menta menti gara. Sangkala kala mandesa sangkala kala ruatan pangruatan dasamala jumeneng waringin sungsang angan cik sari ning gampang gampang saniat niate gampang sapolah-polahe gampang sakarep-karepe bae tulak sari sapudenda ing batara doh eta rintihna kolot teceh sampurasun kulit waru angan daru sinengul punten mangga canak kagak canak canak rada haon canak berat pati tadi ke meja dawa teh caninga diangkatna cobi aduh tapi ka tita tadi teh adu regeng kaula teh kesang bobolok teh. Duh, ibu aki-aki itu percaya. Tinggal ikan. Tuh, ya, abang. Bang, cios dikate, bang. Bang, cios dikate, bang. Cios dikate, bang. Coba, ayah nganuhunkan, kai. Ari gesasi apa wate? Gesasi apa gitu, adalah. Tengah reret-reret acan. Tengah reret-reret acan. Ya, baru dah kaya nama. Lengit budaya teh kitu tawa budaya eta diilangkeun jadi masalah. Lain hayang dinuhunkeun ngan eta teh adat jeung budaya laras hormat oh ku dewek-dek dihormat eta teh kaburu ku kuasi oh keun dihampura jeung sae kaburu kuasi rupina mah keun dehan pecah tuh jang ulah rek ngalogok akang si lain jokot muning geus kitu oh tuh atos asaku nih mati ponon poe ayo dipikir dibulak balik kain dina ira apa ya senya wah laras di zaman Ramayana ayo nages zaman kio iya zaman Mahabharata tosabara abad salira yuswa ulang. Geus sababaraha abad kaula hirup teh ieu. Sumohon. Laras gedong sate. Masih kene dikersakeun bisa ninggal dunya. Panjang yuswa salira mah kula. Masih kene dikersakeun nyaho beureum koneng hideung. Laras. Can nepi ka pikun mah kaula teh ieu teh. Sumohon. Naon rahasiana salira panjang yuswa kula? Lain itu surili nepi ka cingaririhil. Monyet sing sarerenge lutung ngeluk we ngeluk si amang cakakak cakakak we nempo nu ngalok ora ora aing geus seni teh ulu nuli tu kuyam nu goreng patut. Alah, nah ayah kubu. Nih mati panon poe. Ayah dipikir dibulak balik kain dina ira apa ya senya? Wah, laras. Di zaman Ramayana ayah nages zaman kio iya. Zaman Mahabharata. Sabara abad salira yuswa ulang geus sababaraha abad kaula hirup teh ieu sumohon laras
Masih kene dikersakeun bisa ninggal dunya. Panjang yuswa salira mah kuna. Masih kene dikersakeun nyaho beureum koneng hideung. Leres. Can nepi ka pikun mah kaula teh ieu teh. Sumuhun. Naon rahasiana salira panjang yuswa? Lain itu surili nepi ka cingaririhil. Monyet sing sing sarerengeh. Lutung ngeluk we. Ngeluk. Si Amang cakakak cakakak we. Nampo nu ngalok. Ulah ulah aing geus seni teh. Ulu nu ditu kuyam nu goreng patut. Alah. Nah, ayahku bahagia hirup. Leres. Panjang yuswa. Hanuman perbansana suta kalayan monyet-monyet ngadak-ngadak ngerengken kegiatan anak. Doh, iya iki. Utamina monyet-monyet nula letik nyara rumput. Margi ayah kalangkang ngaliwat. Anu dimaksudku monyet gede monyet letik teh nyaeta. Manuk-manuk manuk Garuda anu sok ngakanan monyet gede monyet leutik nyara rumput ku ayana aya kalangkang padahal duh kalangkang Gatot Kaca anu nyanak papajangan di awang-awang iya iki weh kunaon dulu monyet-monyet jeung rempe eh kunaon si Amang teh nepi ka jempling gitu si Amang letu letu nukikan ngeluk surili jempling jempling monyet rehek letu ngeluk lonok keboroho biasa nama si Amang temedet demurukan olo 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 eh ayah naon kulang samaruk namurung kalangkang helang sumuhun komohaya kalangkang pemangsa gening itu aya jelema nyuruk ih di awang-awang naon kulan sepuh cing gurilap cing burinyai cahaya nu dibawa ka sorot ke poe sing berarasan barang sawarga da rupina nah anu maling apa naon ieu apa dewa leres. Anuman perbancana suta ngebelesat kawang-awang inggih kalayan anuman mah tiasa mansalah putra mansalah putri kalayan awakna tiasa ngeletikan tiasa ngegedean doh leres awakna ngeletikan segede jangkrik iya inggih lajeng entep dina papajangan anu dicana kurat bengka doh kabayangkeun seserahan menak jeng menak ngaleut ngeungkeuy ngabanaleut bari jeung dewa-dewa turun ti sawarga tukang hiasna pangapit pangantena kabungahan jeung kabagjaan moal bisa digambarkeun ku carita sanajan sakumaha endahna basa boh ramena boh ituna boh ieuna tah atuh ku kituna meureun heuh dewek teh karinyaksian oleng panganten juragan Arjuna sakumaha anu parantos disuhunkeun ku Gusti Mayang Arum parantos laksana sanajana atuh ku kituna mangga urang sami-sami nguah dina waktosna hajat panginten abdi ge bade ngado kitu tah kasadayana pamirsa TPI anu aya di mana wae mudah-mudahan bae sadayana anu nonton anu ditonton boh TPI na tetep jaya kalayan salamina aya dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala ieu lalampahan Arjuna Rarabi atau Nabi Partakrama orang cekap kene dugi ka dihapunten dina sagala pikarepatan wabillahi taufik wal hidayah wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dah.